Assalamualaikum, Mang De. Waalaikumsalam. Naon ka dieu? Ngagaleuh gas. Oh, ya, ya. Eh, mana tabungna? Teu nyana. Ah, mau tabungna mesti dijual mana mah. Baheula baheula tabungna. Oh, tabungna. Ah, aing si Mang Dede. Meuli gas aing kudu mawa tabungna, aing boga tabungna. Hah? Assalamualaikum, Mang De. Ya, abi nyerak tabungan. Ya. Astagfirullahaladzim. Nah, ieu eta mah tabungan, maksud urang teh tabung teh tabung kosongna. Dan tabungan mah mau cokot teh. Ah, mau balik mana mah. Salah aing meuli gas. Ah, gitu ah. Balik balik balik.